Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ayeuna urang diajar bahasa Sunda bab hiji nyaeta ngurus diri sorangan pelajaran kedua. Ngawanohkeun diri. Sabada hidup ngaregepkeun pedaranan, ayeuna hidup diajar nyarita ngawanohkeun diri. Prak diajar ngawanohkeun diri di hareupeun kelas. Kalimahna bade dibacakeun ku ibu guru. Turutan luyu jeung kaayaan hidup. Artinya memperkenalkan diri. Sesudah kalian mendengarkan wacana, sekarang kalian belajar bercerita memperkenalkan diri. Belajar memperkenalkan diri di depan kelas, kalimatnya akan dibacakan oleh ibu guru. Ikuti sesuai dengan keadaan kalian. Wasta abdi adi. Yuswa abdi ayeuna 7 tahun. Rorompok abdi di Bogor. Abdi sakola di SDIT Al-Madinah. Hartosna artinya nama saya Adi. Usia saya 7 tahun. Rumah saya di Bogor. Saya sekolah di SDIT Al-Madinah. Tugas ya, buatlah video memperkenalkan diri berbahasa Sunda. Kirim melalui Google Classroom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.